tujuh nanam bawang. Nah, ya masa di daerah Tongoh gini kan, daerah Cikuray. Ya mas sistemnya ala Garutnya, sanes ala Brebes. Meni arageng kitu bibitna. Abdi mah ti Lebak tidinya ti Negrasari. Saya ayeuna mah musim ieu mah bawang mah mati hawana tos dadangratnya. Hiji-hiji melakna. Sabaraha yuswana, sabaraha 2 sasi setengah. Tinggalnya 50 dinten. Tinggalnya bawang mah panena. Yo masuk bibitna panginten sabaraha kinta sakieu. Oh, iya nu seueur. Oh. Urang teh da anu penting mah. Pun ti kanapan. Kapungkur ge abdi ge da sok sering macua di dieu teh. Di dieu di Haji Suhada Mester kapungkur teh. Mohon di dia abdi teh sok macua teh. Abdi mati Lebak tidinya. Lebakin anak di situ. Abdi. Mohon jarang di dia abdi sok di Brebes nyata tempat bawang kieu ieu. Nanam nabe di Brebes mah. Panginten 10 cm hiji mah kerep pisan itu mah. Itu mah. Ngomongnya pirang beutik. Ai di Brebes mah pan hawana panas. Ai di urang mah tiis. Henteu di Tasik abdi mah. Muhun tipe situ lami di Brebes. Ye ari uih ka teh mah sok sakedap. Jantan naon seueur kata ieu na teh nya naon kitu muhun sajengkal. Aya nu di plastik aya geningannya. Di dieu mah. Muhun ah urang teh. Tomat aya. Ayeuna teh.
Dia berarti jantan anu nyali lah gitu ngontak teh sanes buburu gitu. Mohon saya mending gitu. Abdi geda osok tani. Sami abdi ge ngan bawang mah teh acan nyobian. Teh acan abdi mah paling cabe ieu taeun tomat.